Subhanallah, masyaallah, Bu. Jasa ibu kita, bapak kita yang begitu besar kepada kita. Kita doain Bu ya, mudah-mudahan bapak ibu kita yang sudah meninggal ya, mudah-mudahan ada dalam rahmat maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala. Yang masih ada di dunia, kebanggaan buat kita, jimat tuh buat kita, pintar restunya ibu dan bapak kita, berkah kehidupan, lancar kehidupan, lancar usaha, amin. Berkah ilmu, berkah rezeki, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin, pintar restunya. Ya, dan mudah-mudahan ibu bapak kita mengampuni dosa-dosa kita, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Dan mudah-mudahan juga nih dengan wasilahnya pada malam hari ini memperingati maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan anak cucu kita dijadikan anak-anak yang saleh-salehah. Amin. Pengen Bu punya anak saleh? Bapak kepengennya anak saleh? Bu kepengen hayang bukan anak anu saleh. Tapi salah satu resep dari ulama, ketika kita kepengen anak yang saleh, kita dulu nih orang tuanya harus berperan jadi orang tua yang memberikan contoh yang baik, orang tua yang soleh. Urang nitah sholat ke budak, urang nahanak kudu rek sholat. Urang nitah ngaji ke budak, urang nahanak kudu rek ngaji. Urang tidak nutupan orat ke budak, urang nahanak kudu rek nutupan orat. Udah sampai kia ke budak popoloto. Nitah sholat, nitah ngaji. Mana ngaji dong nonton TV? Di warung mah? Ngaji, sholat. Malik kata anak. Hari emak sholat-sholat ngaji-ngaji, mata sholat teu ngaji. Cek inung na aing mata sholat teu ngaji teh keur men. Sudah. Tuh mah warok kakol teh ini keur men sholat wae keur men teh cek poe teh. Oh mah keur men ari bapak, bapak nangtung bapak. Hayang jaos sia, inung sia keur men. Tah aing mah superman. Lah eta mah jadi laki ye ka budak mati tangaji inungna mah nonton TV bapana nya kitu deui kana rutin nang teu beuki mun disampur pangaosan alesan nyeuri sampean teu cara kana dangdutan jauh ge ku guru sukan. Pemolamun ayah wayang jauh-jauh ke di teang masjid musola corencang di luang di ujung tihang. Gairah nuntut ilmu geus berkurang hate kiruh kayaanna akhirna tiluan geujeung tihang waktu subuh teu hudang si Abah deui Abah. Abah di nuprapran teh Abah we Abah. Mah masyarakat mentakan mudah-mudahan nih para pemuda-pemuda kampung Cijangkar sieun para pemuda-pemuda anu saleh. Jadi kira-kira sepatu seorang tua sebab punten Bu. Ketika besok lusa pangkat seorang presiden meninggal, gubernur, menteri, gubernur, bupati, camat, RT, RW meninggal. Besok lusa banyakkah penggantinya, Pak? Banyak. Tetapi ketika meninggal seorang imam masjid, Bu, alim ulama, ustadz kiai yang suka bangunin waktu subuh, itu susah, Bu. Betul. Makanya khususnya untuk anak cucu kita sama alim ulama, sama ustaz, sama kiai supaya jadi presiden penerus. Sana bakal teruskan imam masjid, khutbah Jumat, ngawarunan mayit, ngadusi mayit kaya anak-anak mimpin tahlilan, manakiban kaya anbo. Terus ayo sofia sang undang dan sumut iwati anak incu orang betul. Udah sampai abah deui karunya. Ya masih abah jam opat tewas separapat. Kaya anak-anak. Gus ngahaluang we kasih abah ku ngahudangkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus 17 tahun satengah ingah hudang ke masjid ada pangsiun ya abdi teh ya Allah hudang hudang gugah gugah nyatos gugah mah mangga geura barobo deui. Alhamdulillahillazi ahyana. Kada untung seueuh teh apa. Ayo sebuah tema harus dihubungi hese yang sana bener gak? Kesimpulan bakal kolot dan panjang umur bakal kolot untuk kaya anak usah itu meres lah kaya ibu punten hiji-hiji wadi canakan lalu sedangkan pan kalau dihubungi hese yang sana itu eta mah wawas mes eta mah kirang mah maca iftitah coba inna isyoladi manuk si suki sekalian manuk si edi goyle jadi gurau ya silatolnya si tolal.
Urang ge bak bakal. Majalo. Wis sadang lima. Masih kan keluar yang tihang ke sana. Cokot mana kalau kohol diangkor eta kohol ku si Abah sadakar kemek pegiatkeun bae kohol anak itu. Mencana ayo kalau kohol kohol aja. Wis di nu aku. Siapa? Ujrun salamu rame saja jaga. Palabah lapan al-salatu khoiru minanau error kata adam siapa? Yuk kalian minum. Ayyona Ketin daun-daun Atau kuda kona di posolat Suatnya ke daun-daun coy. Orang tua bakal bangga bu ketika masya Allah waktu maghrib berperan anak muda, waktu isya berperan anak muda, subuh anak muda, betul? Bakal jadi kebanggaan buat orang tua masya Allah. Isukan pagi itu aing ningalkeun dalam dunia geus aya pengganti aing, ya Allah. Walau karena lain anak incu aing, alhamdulillah. Kalau tetap bak. Contoh yang kampung Cijangkar, kieu we subuh teh adan. Kieu. Jadi penting saya kan. Allah. Lamun di Cijangkar subuh wa adan seperti itu dijamin tibra. Oh, dah wapun kan wahai makasih ni mengenah bayi mana tu? Mengenah bayi makasih mak. Ada variasi. Hey, ada Masya Allah subhanallah. Kita salah ladang ya mah ya. Tengah tunuh subhan tengah syarat kumah. Kita salah ladang. Eta malayna adan Mekah jauh-jauh kan Mekah kamari lah si jangkar komo. Pan kadeh. Beri eta mah adan naik. Bu. Enak bu dengan seni itu in. Indah. Tadi seorang kuat membacakan ayat suci Al-Quran. Masya Allah itu pakai nakmah, pakai lagu bu. Sebab ada lagunya Bayati, Soba, Hijaz, Nahawad, Rosika, Jiharka, Elia. Bismillah dikoriin, enak. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dipariasikan awas seni, gue udah senewon. Ya masa beda seni gindong dur, kori makin rakam kejawen. Udah dituna, ayo gimana ayo lagu Bayati, Soba, Hijat, Nahawan, Ros, Ika Jiharka, lagu kejawen. Dur mau adon, sampai dong pakai seni gindong. No,
Pakai variasi opi latul. Kalau bahaya sholat di kia kan. Hei anak sholat. Hei anak sholat. Hei anak sholat. Hei anak sholat. Kita hanya nasona. Aduh, si abah he karak mabudu, dua he karak rumah lagi naya nasona. Bo, mudah-mudahan ah, ya, bo ya. Ini kampung Cijangkar, kampung Cijangkar. Ya, melahirkan kita sepenuh para alim ulama. Amin. Amin ya Allah ya Rabban. Alamin sadar dan tidak sadari. Kudu sadar nawa bahwa urang teh aya di penghujung zaman. Satahun ayeuna asa genep bulan. Betul? Satahun ayeuna asa genep bulan. Genep bulan asa tilu bulan. Tilu bulan asa sabulan. Sabulan asa saminggu. Saminggu ayeuna asa tilu poe. Betul? Masya Allah. Terlena dengan keadaan Masya Allah. Disibukkan orang dengan Masya Allah kesibukan dunia. Padahal diatur ku Imam Ghazali 8 jam-jam ibadah, 8 jam-jam istirahat, 8 jam-jam usaha. Balikeun 8 jam atuh jam-jam usaha, 8 jam-jam istirahat, 8 jam-jam ibadah. Ari urang loba kene usaha, loba kene istirahat, loba kene ibadah. Istirahat jeung usaha. Buat. Tapi niat dan usaha ge niangan kasab anu halang niatan ibadah. Istirahat oke kaya niatan ibadah supaya urang bisa ngalaksanakeun ibadah. Sadar dan tidak sadar disadari ku kaayaan ayeuna kaayaanana salah satu mesin penghancur daripada kehidupan lamun teu bisa ngaturna naon HP. Gas pamatuk mah. Bahkan kayaan anak subhanallah masya Allah angka perselingkuhan kehancuran ibu dina rumah tangga kayaan anakku sabab HP sare HP udang sare HP tas mandi HP tas mandi HP mau HP bu ayang, tapi salamat kayaan sanajan urang kayaan anak masya Allah tidak bisa menghindar daripada anu tadi disebutkan. Maka daripada kitu awas umat-umat. Allah subhanallah bu, simkuring kamari kedongkapan ku Habib sepuh. Coba expose publikasikan Ustaz ke umat, ulah ngalucu wae tu ceramah teh. Oh memang kebodohannya, ayah nama bingung, namun wae mau balik. Lamun panggil mau balik dari ngaji langsung serius, terkadang mah bubar. Rek naon cenah manggil mubalig kitu mingguan bae berat di gerobak kieu kitu mah. Hayu poso heueuh kana ngukur ngaji kiai, masyaallah eta kadang kuat nyelecep naon dahir kana kieu. Poso bapa ngantos. Umi ngantos. Sugan teh dikukur muti padahal kalajeng orai. Sugan teh tungku teh mikir padahal kada hilang. Tapi awas teh cukup ku ayeuna ayeuna manggil mubalig kurang mehungkul tetep kudu aya bawaeuna. Bu, hiji awas umat kami Rasul, lamun hayang salamat kayaan dunia jeung akhirat na Allah Subhanahu Wa Taala. Hiji ulah coba-coba ninggalkeun sholat 5 waktu. Sebab awal pertama amal ibadah dipadukeun ka Kang Jeroan, amal ibadah dipadukeun ku kaumat ka Kang Jerosul nyaeta masalah sholat 5 waktu. Awal panggeulanna amal ibadah nu bakal diangkat ku Allah ternyata masalah sholat 5 waktu. Awal permulaan amal ibadah nu bakal dipertanyakeun di hadapan Allah ternyata lain zakat, lain puasa, lain haji, lain ibadah wajib sudah jemu sajadah. Tapi yang pertama yang Allah akan pertanyakan dalam diri kita yang hadir pada malam hari ini yaitu masalah sholat 5 waktu. Awwalu maqtaradallahu ala ummati sholawatul khamsu wa awwalu ma yufau min amalihim sholawatul khamsu wa awwalu ma yus'aluna min amalihim sholawatul khamsu. Bahkan maaf dosa zina gede teh dosa zina teh gede dosa riba gede dosa nyolong gede dosa tapi punten aya dosa anu gede aya dosa anu leuwih gede tinimbang zina aya dosa leuwih gede tinimbang riba aya dosa leuwih gede tinimbang nyolong naon umatna Kanjeng Rasul ningalkeun salat 5 waktu. Bahkan sewaktu ninggalkan sholat padu pada hanya sanksina 60.000 tahun dikeramakan di nasi neraka jahanam na Allah subhanahu wa ta'ala.
Cembring, eh? Siadon. Saruaring geus ireng. Bu. Bu, Pak. Duka dua lam kurang hayang salamat dunia jeung akhirat na Allah Subhanahu wa taala. Bidona Allah. Perbanyak ku kaayaan ayeuna ramekeun deui. Di lembur ramekeun deui tiap imah. Naon? Ku bacaan ayat suci Al-Qur'an. Supaya kita imah loba barokah, supaya kita imah loba kaalusan saeutik kagorenganna. Jeung Al-Qur'an yakin bakana kumaha ibu jeung bapa syafi'an yaumul kiamah hanya memberikan syafaat ka poe kiamah. Nu katilu perbanyak baca selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab surga jeung pirang-pirang kadipatan surga kasalametan kabarokahan bakal dipasikeun pikeun umat ka Kanjeng Rasul umat anu senantiasa ibu rajin membacakan selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Nu kaopatna perbanyak sedekah. Sebab sedekah bisa ngaberkahkeun harta banda urang, bahkan sedekah bisa nolak daripada balahi. As-sadaqatu tadfa'ul bala, sedekah bisa nolak daripada balahi. La yanqusu malun bi sadaqatin bal yaddan bal yaddan bal yaddan, tidak akan berkurang harta yang disedekahkan, yang diinvestasikan di jalan Allah. Eta duit dipake bangun masjid, madrasah, pondok pesantren, majelis taklim, yatun yatim, diinvestasikeun ibu jeung memperingati maulidna Kanjeng Rasul seperti penting ayeuna, bal yaddan, balik bakal nambahan eta duit ka barokahanna. Teu cukup ku amin, kurus sarona kok. Amin amin. Bu, mampu sasak sasak, mampu dua sak dua sak, mampu setengah sak setengah sak, mampu sakilo sakilo, kaya anak, teu mampu tanah enggak, teu mampu tanah pikiran, teu mampu pikiran seri seri, kanu keur ngaduk, kanu keur ngaduk, luas seserian sorangan eh, mohon kan, kumaha akang lah, salah bahagia kan, begitu, duka limana perbaiki akhlak. Sebab teu saeutik loba jelema pinter tapi tidak berakhlak. Teu saeutik jelema unung-unungan ku ilmu tapi teu berakhlak. Maaf. Iblis teh unung-unungan ku ilmu jembar ku pangarti. Ti langit ka hiji bi ka langit ka tujuh di pasian kitel kapangkatan anu sakitu luhur jeung mulyana ku Allah. Iblis ahli tafsir jeung ayeuna naon? Iblis ahli Al-Qur'an jeung tafsir-tafsirna. Iblis ahli hadis kayaanana. Awas jeung riwayat sagarupana. Iblis ayeuna ahli sejarah nyaho kana sejarah ribuan kaya nabi. Iblis teh ahli ibadah, bahkan eta iblis pernah jadi dosen malaikat sekian ribu tahun kaya anana, tapi iblis dinaon dihinakeun ku Allah. Kusabab angkuh jeung sombongna eta iblis tidak beradab, tidak berakhlak. Diparentah Allah kita ayeuna hormat ka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam, teu rek hormat ka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Pangkat anu sakitu luhurna, pangkat anu sakitu mulyana, balah pernah jadi dosen malaikat, ahli ibadah, ahli Al-Qur'an, ahli hadis dihinakeun ku Allah. Kusalam tidak berakhlak, ampuh jeung sombongna eta iblis. Mantakan awas nubur ilmu ge teu meunang sombong, teu meunang angkuh, kudu berakhlak. Bu. Bu. Jadi rumah saya itu mesti asal pang bisa, asal pang aik, tak gitu. Katakan awas nomor L atau G awasnya. Ulang asa, ulah asa pang asa, asa. Yuk, ulang sili asa, sili asih, sili asuh, sili eledan. Ya antara kiai kolot jeung kiai ngora, antara ustad nun sepuh jeung nuara na, yuk sili eledan, sili asah, sili asih, sili asuh, sili hargaan. Balukanna insya Allah bakal jadi kabarokahan, bakal jadi kamaslahat. Kamaslahat teu bisa dipungkiri, maaf awas teu bisa dipungkiri. Tukang dagang musuhna jeung tukang dagang deui, pebisnis jeung pebisnis deui, tukang tani jeung tukang tani deui, ahli politik jeung ahli politik deui, awas kiai pasti jeung kiai deui, ustad jeung ustad deui. Ayo pake sik mata ka depan, heueuh pan setan mah heueuh dipanggil tahlilan setan mah teu datang, heueuh teu tepan teu ngarendahkeun teu datang. Padahal ayah si Ustaz Eta itu ya. Bersatu, urang bersatu nya tonjolkeun uku uku sapuya si Eta teu kunut ieu kunut ieu teu kunut ieu teu kunut ribut
Pena si etat demake sampaikan, di etat demake sampaikan, ribut! Ayo gila mati sholat, ini ribut ke? Bener tuh, Wak? Etat. Oh, jemli awas, ulah pilih bulu. Rek benghar, anu tebenghar, urang pelayan urang pelayan umat, petak pelayan tamu Allah. Ya, tamu Allah. Ya, komodo ini, ya. Anu benghar, anu tebenghar, kayaan. Layanan, kayaanan. Saya tahu, sampai dah, mau tadi jelam mati boga. Ya, saya tak tamat, ya. Mana yang bisa gitu? Al-Fatihah, ya. Al-Fatihah. Tajam lubung ha Al-Fatihah. Ayah mah gitu lah. Tapi jadi mana suka bumi mah ayah, ya, insya malah ayah suka bumi mah. Bo, ya, orang sili asa, sili asih, sili asuh, sili eledan. Bersatu, bersat, bersatu. Sebab maaf, kebaikan tanpa terorganisasi gampang dihancurkan. Tapi kebatilan kaya anak-anak yang terorganisasi hese dihancurkan anak. Betul? Awas. Ya, kasayan walaupun kasayan, lambut ibu tanpa terorganisasi gampang dihancurkan anak. Tapi kagorengan anu terorganisasi hese dihancurkan anak, Wak. Terkadang dilindungi. Ya, dilindungi kaya kita teh pengasuh aya pajak ya sabar rupa gitu. Seperti pelindungan di Skoti pun sekarang itu nya dilindungi eta teh pan eta masih sambo nya masih mun nya ya awas hiji salat lima waktu nu kadua perbanyak baca al-qur'an nu katilu perbanyak baca shalawat nu kaopat perbanyak sedekah nu kalimana perbaiki akhlak ya sakitu nya tiasa sakasangakeun mudah-mudahan sakitu gaya manfaatna. Amin. Yuk orang balik ya. Balik. Hapunten anu kasuhun hampura katada terutama Kasatrik Simkuring, Kang Ustaz Hendra anu ulun Simkuring. Alhamdulillah. Tong ceuri ka tu. Oh tunuh. Lain batur mah susurian ya tunuh ya karak. Hapunten Kang Ustaz Hendra terutama Kak A nya sadayana para ustaz para kiai para jengan simrayung umurna kalayan barokah. Ya, mungkin orang tak enak-enakan di hadapan Allah. Orang tak enak-enakan di hadapan Allah. Tak enak-enakan di hadapan baginda Rasulullah. Tanpa jasana para alim ulama, para ustaz, para kiai. Orang nyaho kana ilmu guru tisah. Orang nyaho kana ilmu hadus tisah. Ilmu sholat, ilmu zakat, melaksanakan ibadah haji, ilmu melaksanakan ibadah, ayana melaksanakan ibadah mahdo, guen mahdo, nyaho kana haram, halal, hak, dan batil tisah. Di para alim ulama. Bahkan punten, simpurin datang ka dieu kaya anana, kur saliwat. Balik ke kakian ibu diamplokan balik ke lamun diamplokan simpul mah teu perlu amplok nu penting mah balik mah waduh doa bo aya teh seorang nu balik datang ka dieu pernah ngerangkeun rukun salat di kabelesna aya teh oh aya teh seorang nu balik datang ka dieu ngerangkeun ilmu anus di kabelesna aya teh aya teh seorang nu balik ceramah di dieu ngerangkeun ilmu buruk di kabelesna aya teh aya teh seorang nu balik di teang deui ketika aya mawat orang dieu sugan sugan pake toh mawat jeung Mang Didin Mandirin mawat isukan pake toh neang obay obay kan itu kali kali panggung kuda moal tetap nguruskan ustaz kiai setempat di dia lu ngajarkan wudu lu ngajarkan adus lu ngajarkan sholat di dia ibu ustaz setempat di mantakan kudu lebih hormat ketimbang daripada kamu balik kudu hormat ke ustaz kiai setempat di dia nu aya duang ngikut di desa nu aya duang ngikut di kampung sabab ketama nyata hormatkan urang nyata ketama dunia muan ka urang kayan toh hidup batin urang. Yang gue ke angkrong ke baru budak. Ini gimana itu esok keterusan ya. Cekek kok ayahnya. Sekitu tidak saya kasangakan mudah-mudahan ayah manfaat kandung kabarokahan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina adzaban nar. Khudz ma sabaqa wa tamakadara. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.